warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa asharihi wa ansorihi wa asya'ihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alaina ma'hum ajma'in ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina ala sunnati wa tawaffana ala millati waj'alna min ahli syafa'ati wahsyurna fi zumrati wa awridna khawdahu wasqina min ka'sih. Allahumma bi barakati sholati alaihi ij'alna bis sholati alaihi minal faizin wa bi sunnatihi wa ta'atihi minal amilin wa ala khawdihi minal waridin asyaribin wa la tahul bainana wa bainahu yawmal qiyamati ya rabbal alamin. Waghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina azabannar. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimis sholata li dzikri. Shadaqallahul azim. Kapayeun Bapak Kepala Desa mewah jajaranana anu sami rabu, hormatin simkuring para alim ulama, tokoh masyarakat, utamina guru-guru simkuring anu masih keneh aya. Simkuring lebet ibtidaiyah dipalih kaler tahun 68 temes. Kalebet pertapandasa pun paman pun guru sepuh Pak Haji Hasan, kalebet anu disebatan tadi almarhumun pribados kahutangan budi, mereka banyak jasana kasim kuring khususna oge ka sadaya ikhwan fillah dina masa simkuring. Sanpuguh jadi jelema seperti kieu tanpa didikan, atikan, bimbingan, ayoman, tarbiyah ti janten guru teu dileuleungit saharap dua harap, sakalimat dua kalimat, sokan tenang seueur, tak teras-terasan berdoa, ya Allah mudah-mudahan mereka di alam sana, di alam barzakh
ditampi iman Islamna, ditampi amal solehna, dihapunten hilaf sareng lepatna, di alam barzahna disarengkeun, digolongkeun, dihijikeun sareng jalmi-jalmi saroleh di raudhah min riyadil jannah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'al kuburahum raudhatan min riyadil jannah. Wabil khusus ya pamulut sanes pangresa almarhumah Ibu Ai binti Ukip karasan sakelas sareng simkuring sareng pahalin sanes TKW kelas 1 tamat ya kelas 6 sanes muka pugur mah namina TMI sanes namina TMI ti Pajun bisa kelas rencangan pisan sakelas genep tahun sasarengan sareng anjina. Mudah-mudahan almarhumah Ibu Ai binti Ukip tenes lajeng Pak Ukip tenes bin Salkani Bu Arsih binti Adia Subiro bin Sujud Sumiro lajeng Ai binti Aki Acep hapunten bilih lepat. Mudah-mudahan anu disebatan ieu khususna oge anu tadi padumna mudah-mudahan di alam barzahna kenging tempat anu pinuh ku rahmat nikmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iwa pasadaya mal majitu fi qabrihi illa syibhul gharik al mughawis. Digambarkan ku hadis bahwa seorang jalmi nu aya di alam barzah teu aya bentena sapertos orang yang tenggelam roroesan mulut tulung. Urang biasa membayangkan lamun jama ti teuleum di kolam, di walungan, di lautan sanes dina situ pacenghul karalaut tulung bari melambaikan tangan. Itulah digambarkan ke Rasul siapapun orangnya di alam barzah seperti itu. Yang tadiru dakwatan talhaquhu, mereka selalu menunggu doa. Kisah min abin tinu jadi rama, au umin tinu jantan ibu, au waladin tinu jantan putra, al sodiqin fiqatin kalebeti hande tolan teman sejawat rerencangan persahabatan kenalan itu sangat ditunggu doana. Nes faida lahiqatsu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Ketika orang berdoa ku Allah didungikeun doana maka bagi mereka kenging kabinga langkung bingah tibatan hirup kenging dunia berikut isin numawi paminya kanu parantos teu aya sanes nu sakadar dibaca di bacaan Fatihah unggul minimal doakeun tapi lebih tibatan eta sok pangsodakohankeun tenis mun kantos istitoah ka Mekah can akad sok badalkeun hajina gaduh amanat wasiat sumponan amanat wasiatna jeung kahoyongna itu salah satu kanyaah kanu parantos teu aya. Hapunten wari kaula sadaya sanes salajengna atur nuhun oge ka sadaya para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj ngadupikeun peringatan perdana saurna kanggo kampung Jejer Hilir janten juara Pak Abbas sanes RT 10. Alhamdulillah mudah-mudahan pangresa Bapak Abbas anu paratos didongbakan sebagai pupuku di RT 10 kalebet Bapak RW naoge saurna sami masih keneh enggal tangtosna salah satu kakedahan
kanu urang selaku masyarakat anu dipimpina selalu memanjatkan doa ke Allah. Mudah-mudahan para pemimpin anu engal pada khususnya Bangsa Bapak Abbas selaku Bapak RT 010 sareng Bapak Aib selaku Ketua RW 03 Kampung Jejerah Hilir atau umumna sadayana Bapak enten nu aya di bawah Bangsa Bapak Kepala Desa. Mudah-mudahan Allah salami ngabimbing ku bimbingan hidayah sareng taufikna. Amin. Pamimpinna mun soleh bener teh kapalang pangpayun-payuna nu kenging ieuh-ieuh Allah di poe kiamah nu teu aya ieuh-ieuh kajabi ieuh-ieuh Allah. Ti antawis 7 kelompok imamun adil nu pangpayuna. Lamun salah pangpayun dikarlepkeun. Bae doakeun ku sadayana. Doakeun ku sadayana mudah-mudahan pamimpin urang sadaya ku Allah dibimbing ku bimbingan hidayah sareng taufikna sehingga mampu menjalankan amanah anu sakedahna. Utamina tadi saur pangarsa Bapak Kepala Desa di samping ngalaksanakeun tugas-tugas negara oge adalah tugas-tugas agama nu paling pokok adalah sholat sesuai sareng peringatan Isra Mi'raj ayeuna. Katun ka salajengna ka sadaya masyarakat khususna masyarakat RT 010 anu parantos bahu membahu seuia sekata rempuh sasarengan pikeun ngayakeun acara sapertos ieu. Mudah-mudahan sanes kanten jasa-jasa baikna partisipasi aktif di seluruh pihak nu pada akhirnya tiasa ngawujud sebuah acara sapertos ieu anu cekap megah sanes. Mudah-mudahan kleide tercatat sebagai amal soleh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mari kieu punten sanes mengenai tentang amal naon bae. Hadis nguningakeun layad kula ahadun al jannata bi amali. Pan pamirsa santri lana telan harap nabi mustakbal ma'atakid wa takbid nganapikeun anu bakal datang napi na kuat napi na takbid saineng-ineng salalawasna tanpa ada batas sapertos walan tarudo angkal yahudu walan nasoro hatta tatabi'a millat kadang saumur-umur layad hula ahadun al jannah, seorang pun tidak akan masuk surga bi amalih dengan amalnya. Layad hula ahadun al jannata bi amalih. Jadi jalmi moal lebat surga kuladang amal. Kitu Rasul. Sahabat ruas sehingga Malik bertanya merespon dawuhan Rasul. Wala anta ya Rasulullah dupi salira Gusti wahai Rasul sami moal lebat ka surga ladang amal. Rasul ngawal rekola wala anak sarua kaula ge moal lebat kasawara ladang amal illa ayyatagommadanillahu bi rahmati. Jadi ka surga mah ku rahmat Allah. Itu catatan sanes. Buka Az-Zukhruf ayat 70 hiji 72 sanes. Allah ngadawu watil kal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Wahai ahli sawarga, watil kal jannah, tuh itu surga yang penuh dengan kenikmatan
allati uristumuha, yang diberikan diwariskan kepada kalian wahai ahli surga. Eta surga dipasikeun teh bima kuntum ta'malun, karena amal aranjeun. Bima kuntum ta'malun abi a'malikum, kusabab amal aranjeun. Janten sepintas sanes siga aya pagedrug, aya ta'arud, aya pabentrok. Di satu sisi hadis nyebatkeun siapapun jalmi moal lebet ka sawarga kusabab amal. Di sisi lain Quran Az-Zukhruf 7 hiji Allah nyebatkeun tuh itu surga allati uristumuha nu dipasikeun ka aranjeun eta teh bima kuntum ta'malu, teh ladang amal aranjeun, ladang pangaosan, hasil sholat, hasil tahajud, hasil meremaweh kasasama dain lain sebagainya. Nah, dia peryogi jalmi nu pinter sanes. Non margina biasana hadis, salah satu fungsi hadis untuk menjelaskan Al-Qur'an. Contoh kieu punten, berbicara tentang hukum Islam sanes, berbicara tentang hukum Islam. Al-Qur'an nyebatkeun as-sariqu sanes, sanaos mufrad tapi nu alif lam itu sekat umum sakabeh bangsa laki-laki. Wasariqatu kalib sekalipun mufrad kalimat tapi nu alif lam sekat umum jeung sakabeh bangsa berjenis kelamin perempuan. Faqta'u aydiyahuma, potong tangannya. Itu hukum Islam Al-Qur'an kan? Hukum Islam. Jadi bade bangsa laki-laki, bade bangsa perempuan, ketika maling potong tangannya. Faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba, sebagai balasan atas perbuatanana, nakala minallah jeung pangapok ti Allah, efek jerak agar tidak kembali mencuri. Punten, Al-Qur'annya bukan faqta'u aydiyahu, potong tangan punten. Dika dieu panangan, dika dieu panangan, dika dieu panangan kan mubah. Kan mubah. Kadieu panangan, kadieu panangan, kadieu panangan. Jadi sah hadis berperang. Nah, ketika terjadi ada syari di zaman Rasul, maka Rasul melaksanakan had potong tangan di dia. Di dia. Jadi faqta'u aydihum mata di dia. Tina pergelangan tangan. Sanes di dia, tapi di dia. Nah, jadi jelasna potong tangan bagi seorang syari itu dijelaskan, dibayana, dipertegas ku hadis. Sebab Al-Qur'an mah mubham kene, potong tangannya. Di mananya? Di dia. Akhirnya Rasulullah SAW melaksanakan had. Di had itu hukum pidana, di mana berat dan ringannya hukuman berdasarkan nas Al-Qur'an. Itu namanya had. Kalau takzir itu hukum pidana, berat dan ringannya bukan berdasarkan ketetapan hadis dan Quran, tapi berdasarkan kebijakan seorang pimpinan. Makanya namun di pesantren ketika aya pelanggaran sok ditakzir sanes. Nutu berjamaah ditazir ngalah keusik 2 kali upami, nutu ngaos ditazir dipukul dampal sama 7 kali, itu takzir, itu pidana sama. Tapi berat dan ringannya hukuman bukan berdasarkan ketetapan Quran dan hadis, tapi berdasarkan kebijakan seorang pimpinan. Jadi baik takzir sanes ataupun had itu sama-sama pidana. Nah, termasuk potong tangan itu adalah had. Jadi hadis itu menjelaskan yang mujmal pada ayat Al-Qur'an. Nah, dalam keterangan yang tadi Al-Qur'an nyebatin wa tilkal jannah allati uristumuha bima kuntum ta'malun, tak ye surga nu dibikeun ka aranjeun teh ladang amal aranjeun ieu teh.
ladang kekempelan saros kieu, ladang tahajud, duha, witir, salat fardu, saum sunat dan lain sebagainya. Tak ieu ladang amal teh. Tapi hadis nyebatkeun moal aya jalma lebat ka surga ku ladang amal. Tampil seorang ulama. Salah satu adalah Imam Al-Qastalani anu nafsiran Sahih Bukhari. Anu dapatkeun kieu. Al-musbat fil ayat ad-dukhul bil amalil maqbul. Anu ceuk Al-Qur'an jalma lebat ka surga kuladang amal adalah bil amalil maqbul, amal nuku Allah ditampi tanya. Nu mana ditampi poek sama urang teu terang. Punten abdi naros ka para sepuh. Urang salat tiap dinten tiap wengi. Terang teu salat nu mana nu ku Allah ditampi. Kuningat teu. Ta ieu teh sama sakali. Saum Ramadan tiap tahun. Terang teu saum urang ditampi henteu sama sakali. Para ustad, para kiai ngawuru ngalinten terang teu ditampi amal ku Allah henteu sama sakali. Santri ngaos tiap saat terang teu ditampi henteu sama sakali. Jadi anu saur Al-Qur'an bahwa surga yang diberikan kepada kalian wahai ahli surga itu karena berkat amal kalian. Al-musbat bil ayat ad-dukhul bil amalil maqbul adalah amal anu ku Allah ditampi. Nu mana ta ieu anu poe kang urang sadaya. Nu mawi ketika urang beramal ulah sakadar tiba ngalaksanakeun kewajiban, asar gugur kewajiban, tapi sing aya upaya maksimal kumaha sangkan amal ditampi. Tah, samantara cek hadis jalmi moal lebat ka sawarga ladang amal wal manfiu fil hadis dukhuluha bil amal al mujarrad anhu. Hartosna moal lebat ka sawarga kuladang amal anu teu ditampi. Jadi kesimpulanana amal urang yang akan menyebabkan masuk surga adalah amal nu ku Allah ditampi. Sebanyak apapun amal lamun ku Allah teu ditampi moal nyababkeun lebet ka sawarga. Salat tunggal dinten ka surga moal wallahu alam ditampi ka salat ku Allah. Urang saunggal taun apa ka surga wallahu alam ditampi teu wallahu alam. Nu mawi Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ketika anjeunna rengse ngaluhuran bangunan Ka'bah tina pondasi nu tos nyampak sanes. Pan Ka'bah itu diciptakan dibuat oleh malaikat 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Di Ka'bah itu didamel ku malaikat 2000 tahun sateu acan Nabi Adam didamel ku Allah Subhanahu wa taala. Nana sarah sapira Nabi Adam sampai 40 kali ibadah haji terus nyampak Ka'bah ketika Nabi Adam belum surga terus nyampak. Nana sarah sapina arkanul Islam bab arkanul Islam. Nabi Adam 40 kali berhaji minal hindi masyian. Aya menyebabkan hindi teh Jabal Hindi harusnya sebuah bukit anu aya di pangkeureun Jabal Abi Kubais. Mangga para bapak ibu haji terus ka ditu sanes mukatos umroh. Tah Jabal Abi Kubais teh nu ayeuna dibuat keraton raja. Pami urang terengse sa'i sopa marwa kaluar ti Babu Salam pasti ka keraton raja. Sanes teh keraton raja teh Jabal Abi Kubais. Tapangkeureun eta saurna Gunung Hindi teh anu aya mustasfa azjad ka ditu sanes. Nya upami Jabal Hindi ya sangat mungkin. Tapi pendapat yang banyak menyebutkan bahwa Hindi itu adalah India. Nes. Jadi Nabi Ibrahim, Nabi Ismail sanes ngadamel Ka'bah tapi ngajangkungkeun Ka'bah tina pondasna tos nyampak. Mohon buktosna
ketika Nabi Ismail orok beureum basa urang pan ditempatkeun ku Nabi Ibrahim teh biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Baitikal muharram teh Ka'bah teh. Jadi Nabi Ismail gubrag lahir dilahirkeun Ka'bah Pak nyampah. Lajeng Ka'bah piwarang ditaikeun di luhuran ku Allah ka Nabi Ibrahim piwarang. Tapi ka luhur sehingga pintu Ka'bah itu tingginya 18 siku. Tingginya pintu Ka'bah. Tempo dulu, sanes. Tah, saatosna rengse ngadamel Ka'bah, dua nana ngadoa kieu, Robbana taqabbal minna innaka antas samiul. Sakali bernabi Ibrahim, Nabiullah, Rasulullah, Khalilullah masih berdoa Gusti mugi nampi kana amal abdi. Sakali bernabi hoyong ditampi amanah. Cik punten urang sok aya seren tapi beres salat Gusti mugi-mugi sok abdi tampi. Tawasok lewas Nabi Ibrahim Khalilullah menyebabkan kakasih Allah saur Allah ku anjeun. Nah, saur Allah ku anjeun. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinu wattaba'a millata Ibrahim hanifa wattakhadallahu Ibrahim khalila. Dan Allah menjadikan Ibrahim sebagai kekasihnya, kasih Allah. Di Allah ngadawuhna bahwa Nabi Ibrahim adalah kekasih saur Allah. Wattakhadallahu Ibrahim khalila. Dan Allah telah menjadikan Ibrahim sebagai kekasihnya. Kekasih Allah, Rasul Allah, Nabiullah, rengse ngalaksanakeun tugas ngangkat tangan di Multazam. Satu tempat di antawis rukun Hajar Aswad sareng pintu Ka'bah. Ngangkat tangan berdoa, Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Itu Rasulullah. Upami anjeunna ngadua Robbana taqabbal minna berarti sakali berrasul teu acan uningan ditampi teu amal. Punten sanes. Pami Rasul kitu meureun patesna urang mah langkung tibatan kitu. Gusti mungkin ditampi amal abdi, abon oge hoyong ditampi. Sanes. Tajantan anu bakal ngalebetkeun ka surga teh amal anu di ulake keun kumaha Allah we ditagih teh nama tak ulah basa kitu sing upaya maksimal ikhtiar nyareat berupaya sekuat tenaga agar amal urang ditampi kumaha beureun beresan kaifiatna lempengkeun ka ikhlasan terus diperbaiki masa hoyong ditampi ku Allah. Hanya amal yang diterima yang akan masukkan orang ke dalam surga. Nah ini ingat upami saur Rasul ketika ditaruh sahabat wala anta ya Rasulullah sami Gusti Rasul moal kasawangan kuladang amal Rasul ngawlar qala wala ana illa ayyatagommadanillahu birahmatih. Saur tadi amal anu ditampi bakal ngalebet rasa warga cek hadis kasuna ku rahmat Allah kan sudah pagedrug deui saur hadis ila ayatagomadani bi rahmatillah ka surga mah ku rahmat Allah sok Al-Qur'an ka surga kuladan amal anu ditampi naon maksana ditampi na amal urang adalah rahmat Allah nanti. Punten sanes urang tahajud ditampi ku Allah. Tahajud urang ditampi ku Allah itu namina rahmat Allah. Urang salat ditampi ku Allah, ditampina salat adalah rahmat Allah. Nu abi kieu dina surat Ali Imran Allah nyebatkeun wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Jaga di akhirat wajah jalmi akan terbagi dua. Sanes pami ajeuna aya anu berkulit putih, sanes semacam Libanon, lamun keur umroh nuju haji, sanes
papanak jeung urang Libanon da siga boneka bakat garlis karasep sana wajihinya gitu manawi siga boneka bakat garlis bakat kasep da gitu garulis orang Libanon panak jeung urang Somalia Ethiopia sanes Nigeria kata mah persebang bara gitu kidung luar biasa sanes kumaha Indonesia kira-kira sawo mateng sawo buruk kan duka senang banget teh langkung anu ningali aya sawo mateng aya sawo buruk hajo carulang hajo caruluk saya sudah lupa kan ayeuna mah tapi jaga di akhirat wajah itu hanya terbagi dua yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh aya dua aya anu wajahna bodas bercahaya berseri-seri aya anu berwajah hitam tah punten anu berwajah putih kumaha wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum demi geus punten upami pun bapak ngalogatan amma teh tara anapun demi kawas harogatan kosan naon sababna satu-satuna ada syarat anu tuduh kana pasti adalah amma teu aya nu sanesna hiji amma unggul tuduh kana pasti demi orang-orang yang berseri-seri putih wajahnya fafi rahmatillah mereka berada di dalam rahmat Allah di tafsiran ku Syekh Jalaluddin fafi rahmatillah teh aya fafi jannatihi dina surga kenapa surga diungkapkan dengan bahasa fafi rahmatillah itu isyarat bahwa masuk surga ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Teki Al-Quran wa ammal ladzina biyaddat wujuhum fafi jannatillah gitu tapi fafi rahmatillah. Nah maksud rahmatillah surga Allah. Kan surga jannah bahasa Arabnya. Kenapa tidak diungkapkan dengan bahasa jannah tapi diungkapkan dengan bahasa rahmatillah? Itu isyarat bahwa ka surga mah ku rahmat Allah. Mata kasimpulanana ka surga mah ku rahmat Allah. Nabi orang berlomba-lomba untuk meraih rahmat Allah. Salah satu tempat lungsur rahmat Allah adalah masjid. Ini adalah masjid. Kumaha ditingali tina isyarat doa nu dicontohkeun ku Rasul ketika lebat ka masjid. Kita berdoa Allahumma gfirli zunubi hiji ya Allah ampuni dosa-dosa aku Buka dua waftahli abwaaba rahmatik ya Allah bukakan pintu-pintu rahmatmu ya Allah. Jadi nu kurang disuhunkeun ketika lebat kamar dua hiji nyuhunkeun dihapunten dosa dua nyuhunkeun dibukakeun pintu rahmat. Dengan kata lain butuh ampunan dosa yang jauh mendekat yang dekat merapat dengan masjid. Kita butuh rahmat Allah mendekat merapat dengan masjid. Nomor 5 masjid tempat mendapatkan ampunan Allah sareng tempat lungsurna rahmat Allah. Tinggali doa keluar di masjid Allahumma inni as'alu kami fadlik ya Allah abdi munut ka Gusti min fadlik padol Gusti rizki Gusti. Jadi keluar di masjid mah munut rizki lebat ka masjid munut ampunan sareng rahmat. Berarti kieu mun hayang rahmat hoyong ampunan yuk ka masjid heula. Sesibuk apapun pekerjaan keseharian orang mau adzan yuk rehat sejenak kita beribadah kepada Allah nyoceng waktu 10 menit seperempat jam atau setengah jam paling lama yuk orang lapor ke Allah naon untuk merealisasikan hasanah fid dunya sareng hasanah fil akhirah. Tapi ketika orang butuh artos, butuh biaya, butuh rizki, ulah di masjid wae. Yuk keluar di masjid, ka serang, ka kebon, ka kantor, ka pabrik, ka mana? Sesuai dengan profesi orang. Jadi lepat alamat, hoyong rizki, belus ka masjid, lepat alamat. Pami ka masjid, no hoyong diampuni
dosa kitu Rasul nyontohan doana Allahumma gfirli dzunubi waftahli abwaba rahmatika ya Allah ampuni dosa-dosa abdi sadaya. Ya Allah bukakeun pintu-pintu sadayana jama pintu-pintu rahmat Gusti kanggo abdi. Ketika lungsur di masjid ya Allah papari adi rizki. Dengan kata lain butuh rizki yuk keluar sholat di masjid, butuh ampuna yuk kita merapat ke masjid. Jadi untuk menerjemahkan hasanah fid dunya hasanah fil pada tahayang urang. Paminhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar ulaika lahum nasibum mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Kira orang butuh dunia yuk keluar latih masjid mangga sanes lebat ke tempat kerja masing-masing jalankan profesi kita sehari-hari ngong adan yuk rehat sejenak kita realisasikan untuk hasanah fil akhirat lebut ka masjid sadaya kue mutan raos sanes ningalna gitu pami anjing-anjing bareng sadayana ke tempat kerja masing-masing ngong adan beroyok binuh masjid kacipta upaya sholat duhur seperti sholat jemaah cikinten-kinten kabayang teh upaya sholat duhur pada hari-hari biasa terus sholat jemaah masya Allah tajatan luar kaum sadaya wihandai pribados sejanga doa jenis mudah-mudahan amal baik seluruh pihak khususna warga masyarakat RT 010 anu dipupuan disepuan ku Bapak Abbas dibimbing ku Bapak RT Bapak RW kalebat pangarsa Bapak Kepala Desa mudah-mudahan sasieun sabunyireun amalna sing jantan amal anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ageung harepan nomargina Allah mah bager punten. Allah bager teh. Bager sasang palurah. Punten palurah. Bager sareng palurah. Bager Allah. Nah, iku palurah ngaku gua palurah teu. Punten heureuy bakatku nya. Punten. Allah bager kallahu barun wa la yadi syahidah. Yes. Kallahu barun wa la yadi syahidah. Wal khabaru juz'ul mutimul faidah. Kallahu barun wa la yadi syahidah. Allah bager luar biasa. Tah, ciri bageurna Allah kieu lamun barang pasihan sok langkung tina pada melanana mun Allah nyiksa tarangga langkungan kalepatanana. Jalmi midamal kasayan Allah teu euleum-euleum satu kali berbuat kebaikan 10 kali lipat yang akan diberikan oleh Allah. Sakali sumping ka pangawasan 10 kali lipat pahala yang diberikan. Satu kali sholat dilaksanakan 10 kali sholat pahala yang diberikan. Manjaa bil hasanati falahu asyru amsalihah. Mangga di mana waktu masih masa upah terus gitu. Satu kali berbuat kebaikan 10 kali lipat pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amal naon sadaya amal kecuali infak. Infak mah sanes mung sebatas 10 kali lipat malah 700 kali lipat diburuhan ku Allah. Nah, punten aya kensleng maju sanes takade ulah teu direret tapi aya kensleng sanes ieu bari purumpienakeun ka batur kitu sanes keune rada ageung meusan gitu nyapan kieu punten upami da pribadi sok muka kensleng ditinggal-tingali artos nu wawuh jeung kensleng mah paling luhur 5.000 nu wawuh jeung kensleng mah gitu 5.000 sareng parkir 2.000 aya nu 500 rupiah ge aya sabios sanes
Padahal lamun aical atau 500 nama dipilarian. Bakatku tidak berharganya uang 500 pada hari ini. Tapi lu dengan karena canceling. Hapunten. Nes infak fisabilillah Allah membalas menghargai 700 kali lipat. Beruntung nu beunghar bari bageur. Wah hebat. Tak pantas terusnya batin la hasada ila fisnatain. Tidak ada yang patut menjadi cita-cita hanya dua. Satu ilmuwan, dua hartawan yang dermawan. Silakan pilih. Jadi ilmuwan mana? Jadi hartawan dengan catatan anu dermawan. Masya Allah luar biasa. Nah, para sepuh sadaya khusus infak dibalas 700 kali lipat. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan infak. Upami infak khusus dina harta, dina mateng ka infak tenaga saya, infak ilmu saya. Kami sodako bebas, sodako harta, sodako ilmu, sodako tenaga. Malah ngeukepan bojo ge sodako. Sodako mang. Saya seueur hadis wafi bud'i ahadikum sodakotun. Hadis oge dina parji aranjeun aya sodako. Siap. Siap, kurang duit. Singal itu singal. Nuju singal. Nuju singal, nuju. Terus sahabat bertanya, Rasul piraku nu kitu we sodako? Saur Rasul, eta lamun syahwat anjeun ditempatkeun dinu teu halal hukumna ya dosa. Lamun ditempatkeun nu halal itu adalah ibadah. Pemerintah aja udah hese gitu. Atau depan bojo sing sering. Nah, keur ibadah masya Allah. Nah imut teu aya ibadah nu teu aturan. Ibadah sadayana nganggo aturan. Hapunten sanes. Tah infak mah infak khusus dina harta. Saja perumpamaan infak fi sabilillah. Kama salihabatin seperti satu biji ambatat sab'a sanabila yang tumbuh 7 tangkai pikuli sumbulati miatu haba per tangkainya 100 biji berarti 1 kali 100 kali 7 berapa 7 itu umumnya minimal pahala infak 700 kali lipat. Kenapa disebut minimal? Allah nyebatkeun wallahu yudha'ifu liman yasha. Masih biasa ditingkatkan lebih daripada 700 kali lipat, tapi liman yasha. Nu tadi makur sadayana anu balasan infak di atas 700 kali lipat apa? Liman yasha bagi mereka yang dikehendaki oleh Allah. Saha duka urang teu itu penghargaan Allah 1.000 rupiah ical mali pilarian lebatkan infak karena infak 700.000 dibalas ke Allah leungit mali pilarian punten sanes pribados gaduh incu tos bari 7 incu sanes jadi tos aki-aki ya bahu palura tos bari 7 incu teh sanes tos bari 7 budak lebat TK kumaha nu ka SD mah di pasar atau 1.000 dah menolak alim 1.000 teh geus teu payu ka budak lepatkeun kana keropa kelempengkeun niat 700.000 balasan ti Allah. Masya Allah. Nes tah enak ieu punten sanes kieu nyonton bageurna Allah. Jadi para sepuh sadaya di samping pahala infak dilipat gandakeun dugi ka 700 kali lipat lebih daripada itu ku Allah dosana dihapunten. Setan berbisik ka jaman nu bageur kanu dermawan cek setan tong bageur-bageur teuing hirup teh
da teu gampang dengan duit teh terus dibisiki ku setan teh tapi sok bisi teh kade teh setan asyaitonu ya'idukumul faqra ya'idukum ayu khawwifukum setan itu menakut-nakuti awas bisi fakir kade bisi fakir padahal tabungan anak tiap bank gaduh parena budakna sabar hiji da berat infakna punten saya dia sanes punten teh kedai punten sanes tah janten di samping pahala dilipat gandakeun 700 kali lipat malah dosa ku Allah dihapunten pami setan asyaitanu ya'idukumul faqra setan itu menakut-nakuti kalian dengan fakir kade tong bager-bager teuing terus berbisik karena katanya bisikan setan. Nah ketika jamnya terpengaruh dengan bisikan setan nyanya moal bager enak bukan dua waya murukum bil fahsya satu kata fahsya da Al-Quran yang bermakna kikir ada dalam ayat eta nusanes al fahsya mana perbuatan zina innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaidil qurba wa yanha 'anil fahsya'i. Nah, fahsya itu magolazo minal ma'asi kazina. Jadi fahsya itu umumnya dalam ayat Al-Qur'an bermakna dosa besar. Tapi dalam ayat yang tadi fahsya itu adalah harusnya bakhil, kikir, korek. Asyaitonu ya'idukumul faqra. Setan itu menjanjikan, maksudnya menakut-nakuti kalian dengan kefakiran, lamun anjeun bageur. Terpengaruh dengan bisikan setan, jelas bukan dua. Waya murukum dan setan menyuruh kalian bil fasad untuk menjadi orang kikir. Jadi korete piwarang korete punten. Jadi nu miwarang korete saha setan. Waya murukum bil fahsya. Setan menyuruh kalian supaya menjadi orang kikir. Allah ngabantah langsung. Wallahu ya'idukum magfirata minhu. Ketika setan menjanjikan atau menakut-nakuti dengan kefakiran, Allah mengatakan Allahu ya'idukum magfiratan. Allah menjanjikan ampunan dosa bagi mereka yang berinfak. Jadi anu getol infakna, getol sodakohna, Allah menjanjikan diampuni dosana. Sanes abdi di yuk keur ngabangun, sanes ngabangun asrama 3 tingkah, bangun banyak sarana keagamaan. Sanes punten, jangan dilihat dengan sebelah mata. Abdi paling tabu meminta kalau sabut untuk diri pribadi. Nganyebutkeun saduman teh begitu. Lamun minta ke sorangan teu wani sama sekali. Sanajan hoyong, sajen butuh. Tapi demi untuk kepentingan umum, pribados ngider teu sabe sih. Ya. Ngider nyungkeun, Pak. Nyep kobong, anggeuskeun. Alhamdulillah. Sanes kitu punten. Tapi untuk diri pribadi abdi teu wantun. Kasasa tunjukkeun ke pribadi. Sanos peryogi. Tidak berani. Keur kabutuh seorang mah tidak berani. Lamun keur umum abdi sok wantun. Nah, para sahabat sadaya, ketika orang menyumbangkan hartanya di jalan Allah, tentu dengan ikhlas yang tulus semata-mata karena Allah, Allah berjanji Allah akan mengampuni dosanya. Wallahu ya'idukum maghfirah. Nomor gina infak, sedekah termasuk kebaikan. Allah nyebutkan innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Al hasanat jamak nama alif lam. As-sayyi'at jamak nama alif lam. Segat umum. Meskipun sababun nuzulna ketika hiji pamangga kublah menyium, menyium sanes bahasa teh. Nyium, ngambung, ngasun istri yang bukan muhrim. Itu sababun nuzulna. Tapi al ibrah bi umumil lafzi, la bi khususi sabab. Karena lafadzna umum, apapun kebaikan akan hapus
kesalahan. Nabi karena infak termasuk hasanat, Allah nyebatkeun innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Maka dengan berinfak, dengan bersedekah, Allah akan memaafkan kelepatan-kelepatan. Nu katilu wa fadlan. Sanes ditafsirkeun wa fadlan rizqon khalafan minhu. Rizqon khalafan minhu artinya harta yang kalian infakkan Allah janji akan menggantinya. Sok papai secara anu real sanes. Aya teu jalma bager jatuh miskin karena dermawannya? Teu aya. Jalma bager, jalma barhan akan semakin berkah harta bendanya. Mangasok banuan ku sadayana. Banuan ku sadayana. Sanes. Jadi wargi kaum sadaya, di samping Allah melipat gandakan infak 1 dibalas 700 kali lipat, 2 Allah janji akan diampuni dosanya, sabab infak termasuk hasanat, innal hasanat yudhibnas sayyi'at, nukatilu wa fadlan wallahu ya'idukum maghfiratan min wa fadlan ay rizqan khalafan minhu, akan diganti ku Allah harta yang telah diinfakkan. Cik punten teu bager kumaha Allah. Bari nu diinfak teh kan rezeki ti Allah sanes. Dipiwarang ku Allah, diburuhan ku Allah. Kitu bageurna Allah. Nu kadua, Allah di samping ngaganjar pahala jalma, Allah sok maparin bonus. Di bonusan. Kata make sanes, jalmi nu beriman diponis masuk surga, udkhuluha bisalam, silakan masuk ke dalam surga dengan penuh damai dan aman. Dzalika yaumul khulud, itulah hari yang kekal, itulah hari yang abadi, kekal tiada akhir. Lahum ma yasha'una fiha, di dalam surga mereka akan memperoleh apa yang mereka kehendaki. Jadi naon nu dipika hoyong di surga aya gitu lah. Hoyong naon baik pasti laksana di surga. Lahum ma yasha'una fiha. Dina surat sanes, dina surat sanes, innalladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Di dalam surga itu kalian akan memperoleh apa yang kalian mau. Cek punten ibu, ayeuna keur dunya nu dipikahoyong, nu seuseurna, nu laksana, nu teu laksana. Ayeuna yang urang hoyong anu tah nu dipikahoyong ayeuna seueur kene anu buktos, kene anu teu buktos. Buktos. Mohon. Kada ulah. Jujur Mang. Tah di surga mah sagala nu dipikahoyong bakal aya. Lahum ma yasha'una fiha, bagi mereka orang-orang soleh di dalam surga akan memperoleh apa-apa yang mereka kehendaki. Nu dipikahayang aya sebagai balasan nama kan itu na waladaina mazid, dan pada kami ada tambahannya, ada bonusnya. Itu bageurna Allah. Ayat sanes, innallaha la yadzlimu mithqala dzarrah. Allah tidak mungkin menganiaya hambanya walaupun sebesar biji zarrah. Mustahil Allah menzolimi hambana meskipun sebesar biji dar. Mual dolim. Malah wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajron azima. Jika yang sebesar biji zarrah itu kebaikan, Allah akan melipat gandakan pahala kebaikan tadi. Wa yu'ti min ladunhu ajron azima, jika Allah bakal memberikan pahala di pihak mantena bonus ke orang-orang beramal soleh. Itu bageurna Allah subhanahu wa ta'ala. Tak cek santri wal khobarul juz'ul mutimul faidah kallahu barrun. Non buktina wal ayadi syahidatun.
nikmat nu aya bukti nyata kana bageurna Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, upami Allah nyiksa tara ngalangkungan tina kalepatanana. Maya'mal su'an yujza bih. Barang siapa yang melakukan kejahatan, maka ia akan dibalas sesuai dengan kejahatan itu. Mau dilipat gandakeun, kitu bageurna Allah. Mun barang pasihan sok ngalangkungan tina damelna lamun nyiksa tara ngalangkungan kalepatanana. Bageur sanes? Bageur masyaallah. Atuh tinggal urang gaduh rumaos lamun Allah bageur beraku urang teu kersa tubut kamantenanana. Sanes. Tadi ku Pak Lurah disebatin sanes amal naon bae oge pada hakikatna akan kembali ka diri urang masing-masing. Keur urang sadayana. Tos punten sanes. Kita temana teh Isra Mi'raj sanes. Muka di mah wae hayu. Tos punten sanes. Jadi Isra Mi'raj. Jadi Isra dua Mi'raj. Jadi dua perjalanan dipidamel ku Rasul dalam waktu satu malam. Dua perjalanan, Isra, kedua Mi'raj. Dipidamel ku Rasul dalam waktu satu malam. Tah Isra Mi'raj teh bersifat monumental. Artinya sebagai simbol kemahaagungan Allah Subhanahu wa taala. Kumaha bade kitu punten sanes pamengali sejarah. Perjalanan haram ka Aqsa teh itu perjalanan 40 hari teh satu kali berangkat. Dina zaman harita sanes perjalanan haram ka Al-Aqsa Palestina Yerusalem eta teh 40 hari teh satu kali berangkat. Berarti upami PP berarti pergi waktos 80 dinten. Rasul mah tisa uwih Isa ngawitan berangkat kubaila subhi parantos uwih deui parantos ngalaman beberapa alam kakawasaan Allah anu moal kahartos kajabi kedaku iman. Noiki punten Isra Mi'raj terjadi setahun menjelang hijrah di Mekah ke Madinah. Itu Ibnu Hazmin, seorang ahli hadis. Isra Mi'raj itu terjadi setahun deui menjelang hijrah di Mekah ke Madinah. Apa hikmahna? Naon hikmahna? Kanggo nguji sanes kanggo nguji iman para sahabat sabab 1 tahun ke depan bade ngalaksanakeun hijrah di Mekah ka Madinah. Peryogi ngagaduhan mental anu kiat. Teu aya tanaga mental nu pangkiat-kiatna kajabi iman. Kuat soteh salat tahajud mun kuat imanna. Da kirang-kirang kiat iman atau da berat tahajud teh. Cenah gitu nes. Cenah cek batur. Abot teu? Abot. Komo seueur pada melan, salira kirang sehat, komo aliran, sana jabi hujan, tiris gitu. Kudu wudu jam 3:30, jabatun tidak mudah. Tapi dengan iman yang kuat tidak jadi halangan tiris, poek, kurang sehat, tetap jalan. Tajanten iman itu sangat dibutuhkan dina mayunan hijrah. Nasabna hijrah bakal mayunan perjuangan-perjuangan, baik perjuangan mempertahankan kedaulatan, baik perjuangan melaksanakan syariat agama Islam, baik perjuangan mempertahankan secara fisik serangan dari luar. Jadi dibutuhkan tenaga mental anu kuat. Teu aya tenaga mental anu kuat kajabi iman, maka diuji keimananana sateacan berangkat hijrah ka Madinah. Punten sanes Pak Lurah nih janten aya 5 pilar manusia sempurna. Yang pertama, orang yang memiliki mental spiritual.
kuat mentalna, mental baja, tangguh, teelehan. Yang kedua, memiliki intelektual yang tinggi. Artinya rajin baca, rajin belajar. Usia boleh tua, fisik boleh rayot, tapi belajar tetap semangat. Non sababna Rasul nyebatkeun utlubul ilma minal mahdi ilalah di carilah ilmu dari mulai kalian ada dalam bueyan dina ayunan orok ilalah di sampai kalian masuk liang lahat. Cik punten ari nu lebat kana liang lahat saha? Mayit. Berarti tolabul ilmi mah nepi ka maot. San maot mah ulah liren tolabul. Da kitu saur Rasul. Minal mahdi ilalah di. Mata bahasa sebut ieu ngaji mah sapaehna. Ieu bahasa sepuh ka budak cenah. Ieu ngaji mah sapaehna. Sampai mah ulah eureun ngaji. Mun ngaji gerapae. Punten pisan. Teu maksa nyinggung mah bahasa hadis gitu ngan diungkapkeun ku bahasa sepuh ka putra. Kanya sepuh ka putra kitu. Nah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Timiti mahdi ayunan sanes di ayun dina samping sanes nyamut teh. Urang kan kantos gitu. Nu kadua ilalah di dugi ka kalian masuk dalam liang lahat. Artinya gak pupus. Artinya tidak ada batas usia untuk mencari ilmu. Tetap masih pagi untuk thalabul ilmu. 60 tahun masih pagi untuk thalabul ilmu. 70 tahun masih pagi untuk thalabul ilmu. Tidak ada kata terlambat. Ya, tidak kata terlambat. Jadi yang kedua, manusia yang sempurna yang memiliki mental intelektual yang tinggi. Artinya rajin baca, sing pinter. Sabab naon margina urang gaduh ilmu nuti guru ukur 10%. 90% nambahan ilmu ladang baca sendiri. Mangga raoskeun. Sepintar apapun dia lamun ngedul jangan harap. Sabangsuna sebodoh apapun dia upami rajin insyaallah bakal jadi pinter. Naon modalna maca, ikro, baca. Ya kita baca Quran, baca koran, baca majalah, baca segala baca. Insyaallah dengan membaca orang akan jadi pinter. Jadilah memiliki intelektual yang tinggi. Sing paling ter gitu baca. Sing paling ter di mana? Upami pun sana, upami urang kesepuh batang sakit, cik atau mudah-mudahan budak urang mah gitu sana. Tukurun zaman sim kuring di payung lebat SD tahun 68 sareng tersana Mang Halim nuju hese teh ngalaman di senal kelas 60 Ustaz asapa tuh ya mah ngalaman di senal kelas 60 teh bangsa bapak Bapak Uyu almarhum terus itu kalau buat guru di SD di Kanemo ngalaman di senal teh sanes kelas 60 teh tamat palurah gitu buku teh hiji segala pelajaran di satu buku kita kan ayeuna mah masyaallah lejet ya banyak pan bade kasar kan bapak ka Panemo we kikian kupucuk euring minakat gosok gigit nya can usum odol can usum mah eta cangkang jambe gitu pamangan Serengkan Agus tuh itu kupucuk euring pan jadi jantan punten satu memiliki mental spiritual sing kuat ulah elehan dasar kali lamun mental nak kuat laki pun sanes punten kesan wong adan semua datang ke tempat berjemaah sebuah bari kuai rek salat teh ngeluh kayak gitu ya sing kuat misi gampang ripuhna tunu teh saarea batur oge ini agul rek salat teh ya kalau salat ngeluh meni agul asa pangripuna kabeh ge tunuh sarua tah kembali karena mental masing-masing tak jadikanlah salat kebutuhan hidup bukan beban hidup. Lalu dianggap sholat beban hidup punten orang munafik begitu. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala.
yurauna nasa wala yadhkurunallaha illa qalila. Jadi wa idza qamu ila sholat, ketika mereka berdiri untuk sholat, qamu kusala, bermalas-malasan, harorea. Justru makruh ningalikeun sikap malas ketika bade sholat. Sing semangat, bangga, bunga, urang bade ngadeus ka Allah. Cuma yuhua ya jeung hua. Hapunten sanes di dieu, hapunten nes teu pesan-pesan di dieu di alam dunya. Punten saya sedih tak itu semangat mental punten wiridan di speakeran ayo mental kita anggaran luta dah kumaha mental hirupna caket ka masjid lobaan nemrana tawana anggaran mental nanti aya teu kuat kana ibadahna tenaga mental itulah manusia yang paripurna mental spiritual. Tanu paling itu adalah keimanan, iman. Tah muslimin pun diuji keimanannya dengan peristiwa Isra Mi'raj sebelum berangkat hijrah ke Madinah. Sebab Isra Mi'raj itu satu dari 3 perjalanan terpenting sejarah hidup Rasulullah SAW. Di Isra Mi'raj itu adalah satu dari 3 perjalanan terpenting dalam sejarah kehidupan Rasulullah SAW. Di samping perjalanan hijrah termasuk Futuh Makkah dan Haji Wada. Nukatilu, manusia yang sempurna adalah yang memiliki ketahanan fisik, sehat fisik. Nah, jadi kesehatan teh dijagi ibu sanes dijagi kesehatan lamun cenah kedah diseporkeun wayahna we kitu sepur nya punten karabat sim kuring punten ka aya santri nu bantun ku sibuk digadu hampir unggal dinten terus saya ngulingan gedung bupati di perkantoran apa kitu kapapa kitu sepor mapah sajam tos kitu mapah sajam tos sepor kitu nomor kina geus gering mah teu produktif hirup teh punten sanes. Tos teu damat teu produktif hirup teh. Nu asal getol ngaburuk lireng. Biasana maya nikmat lireng karena sakit. Nah, orang yang sakit punten. Jadi kirang produktif hirup mata jaga kesehatan urang sadayana termasuk dina pola makan. Sanes? Termasuk dina pola makan. Kieu ceuk sepuh lamun barang dahar pun bahasa sepuh cenah lamun barang dahar kudu dahareun anu ngeunah ceuk beuteung. Ulah dahar anu ngeunah ceuk letah. Ya pun tadi bahasa sepuh. Sastina hadis bahasa sepuh. Lamun hayang sehat pek dahar ku anjeun dahar anu ngeunah ceuk beuteung. Ulah dahareun anu ngeunah ceuk letah. Gerasok nyenes bangsa lada keur usia tua kieu dati lami mencret kieu tekok doang engkol toge kadang kawis nyenes asam urat kambuh rheumatik dan lain sabagina mata nu dituang teh nu kira-kira ngeunah ceuk beuteung itu punten bahasa sepuh nyenes ngeunah ceuk beuteung ulah ngadaran ngeunah ceuk letah gitu. Naon menjaga kesehatan sebab sehat itu nikmat terbesar setelah iman dan Islam. Baik urang lalandong ke tempat praktek dokter ayo bahasa seratan di ruang tunggu. Kesehatan bukan segala-galanya, tapi segala sesuatu tanpa sehat tidak ada artinya. Apalah artinya uang banyak lamun teu sehat? Apa artinya rumah mewah, kendaraan mewah, bojo opat bari gareulis tapi gering. Punten, sok emutan ku sadahian gitu. Jadi saya dulu nikmat yang terbesar setelah iman sareng Islam. Jadi meskipun kesehatan bukan segala-galanya, tapi segala sesuatu tanpa sehat tidak ada artinya. Tak yang ketiga ketahanan fisik, sing sehat jasmanina. Komo para pamimpin sanes nomor gina seueur perhatoskeun seueur lompokeun seueur parjogi di parhatoskeun nu kaopat disiplin dalam segala hal istiqomah bahasa agama sanes disiplin sanes
kapan waktu berangkat kantor, kapan waktunya istirahat, kapan waktunya tidur, kapan waktunya makan. Jadi di manage, di jadwal, sehingga teu aya waktu anu tidak bermakna sama sekali. Jadi bermanfaat waktunya, disiplin dalam segala hal. Waktu ngaos itu berjamaah, waktu kaserang terus gitu. Sebab waktu sareng tempat dua hal anu mengikat ka setiap urang. Di urang terikat ku tempat, terikat ku waktu. Tidak akan lepas manusia dari waktu dan tempat. Anes? Ayeuna kipunten abdi, ayeuna di mana? Di dieu. Tadi mati ditu. Engke mah ka ditu katomo ka pun bilang. Enjing ka ditu kata si. Tempat bisa ulah alih. Anes? Tapi waktu punten, pami tempat aya genep sanes. Payun, pengker, kanan, kiri, atas, bawah. Sementara waktu tilu anu paras kalangkung, anu nuju, anu bakar. Anes? Tah, tempat itu bisa pindah dari satu dimensi kepada dimensi yang lain dalam waktu yang bersamaan. Ayeuna abdi hayang alih ka handap ayeuna tiasa. Bapak dihandap alih ka dieu ayeuna tiasa. Tapi waktu ayeuna pun jam simkuring anu teu akur meserna Anes. 10:30 langsung 10 kita bisa akur. 10:30 langsung 10 menit hoyong ngalih kana jam 10 mustahil tidak akan bisa. Hoyong ngalih kana jam 11 mustahil tidak akan bisa. Jadi waktu itu lebih berharga daripada tempat. Maka orang yang sukses adalah orang yang pandai membagi waktu, orang yang pandai menghargai waktu. Tapi cek batur, waktu adalah uang boleh, orang waktu adalah ilmu boleh, orang waktu adalah ganjaran boleh. Jadi saha nu bisa memanfaatkan waktu itulah orang yang berhasil. Sehingga Al-Quran banyak qasam sumpah dengan waktu. Wal fajri demi fajar, wal asri demi masa, wal lail demi malam, wadduha demi waktu dua. Banyak Al-Quran bersumpah dengan menggunakan waktu. Itu artinya waktu itu sangat berharga. Punten, ketika orang lahir sadayana sami lata lamu nasyai'a, tidak tahu apa-apa. Ayah sugan anu kalau para ajengan dan si mah pinter kakara gubrak geus katalar jurmiah. Ayah begitu. Moal aya lata lamu nasyai'an sadayana oge ngan kalau di modalan. Wa ja'alakumus sam'a wal absor wal afidah. Afidah qalbu mahalul ilmi wal absor was sam'u tariqatul ilmi. Ilmu bersumber di dalam hati, jalan masukna ilmu tina telinga sareng tina sotsa. Mata mimpi hayang pinter aya ngaji nunutan punten sasi dieu dia lampunya punten. Jadi cek ilmu ai kuring ka mana asupna sepil dicocokan socana peureum ilmu di tempat dina hate di dieu tempatna. Al qalbu mahalul ilmi wasam'u wal absor tariqatul ilmi. Tah orang kafir ditutupan keluanana khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim bisawatu. Mata di dakwan di kenca di katu anggar layu minum nasana tertutup lawan karena solidaya kana hate. Anes dibaca Quran datang nepi kana hate. Beta jeung Rasul mah nampi wahyu lewat Jibril langsung kana mana. Mangkana adu wali Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah. Siapakah Jibril? Adalah yang menurunkan Al-Quran langsung ke dalam hatimu Muhammad dengan seizin Allah. Langsung ke dia. Hai urang mah eta nunutan sanes urang abdi nya punten saha. Ah emang aku sorangan. Ah nyebut urang bisa kali manggo nya batingan gitu. Ieu mah saha abdi nya saha. Itu eta mah ngaku sorangan. Hapunten. Sanes. Jadi nu kaopat disiplin dalam segala hal. Saya tak disiplin, dijagi ku sadayana. Mun santri kapan waktu ngaji, kapan waktu istirahat, kapan waktu bersih, kapan waktu berkhidmat ka guru. Sanes
dijadwal dibagi habis waktu itu. Kapan nanti istirahat? Nu kalima kerja sama alias gotong royong. Punten ditinggali kan katabihan budaya gotong royong besok sakedik sanes jadi rada menghilang sanes upaya dibandingkan zaman Cipayung. Dan zaman SIM kuring ke SD bagusnya ke SD gitu. Dalam air nggak ada malah dulu, beriok ngebantuan teh gitu. Tukang cenah tadi mah mantuan saya bingung ieu mah bayar sanesna. Jadi budaya gotong royong kerjasama teh kapungkur masih kene ya. Cik manawi ayeuna dibangun ku Pak RT nu engal Pak RW di bawah bimbingan Pak Kepala Desa. Mudah-mudahan kerjasama dasa dibangkitkan kembali, terutama di lembaga pendidikan. Sampai kemanapun lembaga pendidikan sebagai miniatur hidup bermasyarakat. Jadi istiqomah, disiplin dalam segala hal. Disiplin istiqomah. Kalamuna lakun nupidun kas takin. Jadi istiqomah teh sangat dibutuh. Panjang sangat istiqomah. Kajian wali kaum muslimin sadaya Rasulullah SAW diisrokeun, dimi'rajkeun setahun menjelang hijrah di Mekah ke Madinah. Naon hikmahna untuk menguji mental para sahabat, sabab sakadar dia bade majunan perjuangan. Begitu hijrah ke Madinah langsung aya perang Badar tahun ke-2 Hijriah, aya perang Uhud tahun ke-3 Hijriah, perang Badar Sugra tahun ke-4 Hijriah, perang Khandaq tahun ke-5 Hijriah, karena Futuh Mekah tahun ke-8, perang Hunan, perang dan seterusnya. Jadi itu setelah Rasul hijrah ke Madinah, aya berjamaah di Madinah, aya Jumat di Madinah, aya perang di Madinah. Jadi gitu. Kenapa diuji emana? Sebab bade majunan perjuangan setelah hijrah ke Madinah. Aya perang di Mekah, aya berjamaah di Mekah, aya Jumat di Mekah, aya. Setelah hijrah ke Madinah baru aya berjamaah, aya salat Jumat, termasuk perang melawan orang-orang kufar yang perang kufar Quraisy yang dimulai dengan perang Badar Kubro tahun ke-2 Hijriah, termasuk modarna Abu Jahal harita nyebut maut masalah mesti sanes ka bapak sanan ka Abu Jahal tahun ke-2 Hijriah Abu Jahal maut tapi tajantan dipersiapkan mental yang sekuat-kuatnya mental. Jadi pun kan urang gitu kuat tahajud ketika buka mental nu kuat berjamaah ketika mentalnya kuat. Terkadang mental pun kan aku sanes pajengan ieu mah di ditu benten sami sabagian mah sami. Ketika urang kali santri berjamaah subuh, geus sab subuhna menang ubrag-ubrag udang teh menang ubrag-ubrag. Kedora bapak gitu sarumping kamar da tunut teh atuh da lain kayang sorangan sebagian kan gitu sebagian kecil dia teh kamas neraskeun kulam lep teh geus wudu papatahan nya teh kitu deui papatan kitu deui jadi sarjana papat ari mentalna tidak kuat mah jadi kembali karena mental. Maka manusia yang sempurna yang memiliki mental spiritual yang kuat gitu. Mental ditunjang dengan intelektual, terus fisiknya sehat, disiplin, terus kerja sama. Apal artinya sebuah telunjuk kalau terlibat dengan jari-jari yang empat. Punten sanes bisa tuh nyandak sangku satu telunjuk, moal, mun dua lumayan, aya nu kacapi, mun tilu lumayan, malah mun 5 anak-anak, nyokot gitu. Wah, kalau santri itu aya adrai. Wa in muddatil aidi ilaza dilam akun bi ajalin id asal qami ajal nyontoan eta nyontoan khobar kana anu mah make bahasa itu. Enes wa in muddatil aidi ketika leungeun dirongkong-rongkongkeun ilazadi kana adrah lam akun bi ajalihim kuring mah teu rusuhan. Naon sabna id adsaul qaumi ajal sabana panggemul-gemulna santri teh anu sok rusuhan. Punten santri punten sebenarnya ke santri sang dacan can uih abna di mas santri sama santren kene bika ayeuna santri kene kan lajentan hapunten apalah atna satu telunjuk kalau tadi batunan jari yang 4 punten
sehebat apapun Bapak Kepala Desa, tanpa bantuan dan dukungan seluruh masyarakat desa kita tidak ada apa-apanya. Sok taros kirani. Sehebat apapun Bapak RT, tanpa dukungan masyarakat sak RT tidak ada artinya. Batak sok bikin kerjasama, sanes bikin gotong royong demi kesuksesan keberhasilan urang sadaya. Aya program merapatkeun sanes ulah mawa sorang naon margina sagoreng-goreng ari menang badami moal goreng-goreng teuing. Ai ladang badami mah. Nu kadua lamun alus jasa sadaya. Nah ada menang badami lamun awon moal silih tembleukeun. Ai ladang badami mangga bikin program yang baik demi kamakmuran, kasalamatan, kamajengan urang sadaya. Jadi tolong kerjasama peten hapunten kerjasama Bapak RT di Engal sanes Bapak Ketua RW na Engal. Jadi parjogi dukungan ti sadaya pihak. Mohon. Jadi tur curug walaya harga anak eueuh teh dibatos ku ramuan opati bantu sedikit itu tenggulkeun jekokan jadi sanes pamiku hiji mah kitu moal karasa hiji tuh jekok pan jadi itu kekompakan kebersamaan nes sapu lidi sapu nyerek bakal bisa diandalkan membersihkan halaman yang kotor ketika diikat 100 biji pakai sapu. Coba lakukan 1 biji sapu nyerek naon tanaga naon hartina takkan sanes. Jadi punten samkan baik-baik demi kemajuan kampung urang sadaya. Hiji memiliki mental spiritual, 2 intelektual yang tinggi, 3 ketahanan fisik, yang keempat kerja disiplin dalam segala hal, istiqomah, yang kelima gotong royong atau kerja sama. Dengan pilar yang 5 mudah-mudahan Cijere semakin maju sanes. Mudah-mudahan dina sanes kantan anu saena tangtosna. Kitu paetan da tos lami. Jadi Isra Mi'raj nama sakitu. Dan Isra Mi'raj itu adalah 2 perjalanan anu dilakukan ku Rasul dalam waktu 1 malam. Kejadian ini sangat-sangat penting untuk kaum muslimin sababna perjalanan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi mendapat perintah menunaikan sholat 5 waktu sadinten sawengi. Tah urang canak tungtunga sanes punten bisa sholat aya nyebuteun tobat harian. Hadis di Ubadah bin Somit nyameukeun ieu khamsu sholawatin iftaradahun Allah. 5 kali sholat nu dipardukeun ku Allah. Khamsu sholawatin iftaradahun Allah. 5 kali sholat nu dipardukeun ku Allah sehari semalam. Man ahsana wudu'ahunna. Wudu idopa kana hunna domir jama muannas balik kana khamsun. Berarti tiap-tiap itu. Man ahsana wudu'ahunna. Sajama anu alus wuduna. Wudu dina tiap-tiap salat 5. Sae abdasna teh. Nu kadua wa shallahunna liwaqtihinna. Kemudian salat tepat pada waktunya. 2 katilu wa atamma ruku'ahunna sempurna rukuna. Kaopat wa sujudahunna sempurna sujudna. Kalima wa khusyu'ahunna sempurna khusyuk. 5 hiji ahsana wudu'ahunna sempurna sae wuduna. Maksud sae cocok sareng tuntunan ajaran Rasul. Nulis baca teh anu akur jeung ajaran Rasul sae teh. Nu kadua wa shallahuna liwaqtihinna salat tepat pada waktunya. Yang ketiga wa atamma ruku'ahunna sempurna rukunya. Keempat sempurna sujudnya. Yang kelima sempurna khusyukna. Kana lahu alallahi ahdun ayyaghfira lah. Allah janji bade ngahampura jamak nu salatna kitu. Ya mah melalui pintu salat we terus dihampura dosana.
kana lahu alallahi ahdun, Allah berjanji bakal ngahapunten dosa jalma anu salatna kitu. Wa malam yapal upami jalma teu kitu salatna palesa alallahi ahdun, Allah teh gaduh janji eta mah di bawah masyiah Allah. Insya'a ghafara lahu wa insya'a azabahu, eta mah di bawah masyiah Allah. Lamun salat tadi Allah janji Allah la yukhliful mi'ad kan, tidak akan minta nyulain janjina. Tapi ketika salat atasan gitu Allah tegaduh janji, berarti tahta masyiatillah. Allah berkehendak untuk mengampuni, diampuni. Allah berkehendak untuk disiksa, sadajan sok salat. Fawailun lil musallin. Dan jadi punten pisan ulang ngaros asapan surga pada getol berjamaah sanes asapan bagjana pada getol tahajud emut teras tingkatkeun kailmuannana non margina minta detail surga hanya bisa dimasuki dengan amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baca kurang Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mudah-mudahan manfaat sanes da bilih naos diteraskeun subuh kasihan da bilih gitu hapunten supaya subuh tetap dina waktosna, tahajud tetap kajalankeun tapi pangaosan ge tiasa dijalankeun. Kitu painten sanes sapunten ka pangrasa Bapak RT anu parantos jadi sponsor penggerak dina acara ieu. Mudah-mudahan sanes kanten partisipasi aktif di seluruh pihak KRT 010 pada khususnya bagi serang sadaya warga RW 03 pada umumnya. Mudah-mudahan dukungan bantosan jantan sebuah amal anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Disim kuring kakirangan kalangkungan hapunten anu saagna terutama ka guru simkuran masyarakat aya hapunten etang-etang menuju balikin ditilai ku guru nyari rasanes hapunten. Mudah-mudahan manfaat urang sami-sami ngadua ka Allah, mudah-mudahan Allah salamina ngabimbing urang karena jalan nepi ka ieu hukuman tenah. Atur nuhun wa bihapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.